Pacan itu lain pacan teu. Kontok loba jogel kieu. Nah matak naon itu ah leumpang ka dieu. Adieu adieu leumpang itu itu. Abang dieu keur eta. Tuh. Tuh. Leumpang ka dieu bos. Ieu kadinyakeun cicing dinya tah di dinya ieu. Encan tilu hiji dua tilu ulah abdi tuh. Kade da geunah geura mending cekal kitu teh. Ih sia tuh. Ih atuh kali itu angkat dah gitu tadi tadi tadi. Nggak motong kumaha. Amun sabanar gitu. Sabanar. Sabanar. Sabanar asli. Tuh. Iya. Sabanar. Iya gitu. Kadi kitu heula ieu. Bagian ieu. Oh iya. Ih, ih. Sabanar. Jadi serak, serak mah di dieu. Di handap. Serak di handap. Di handap serak. Cikalong kakinya mesti begitu. Cikalong kaki mesti tek. Feet for Cikalong have to be that way. Kaki have to be T. Cikalong kakinya mesti T. Kalau pindah T ini. Ini Cikalong. Cikalong. Nah, Cikalong kalau didekatkan T tuh. Oh. Kalau pindah ke sini Cikalong. Nah, jadi kalau dekat T, pindah lagi yang ini ke sini T. Selamanya begitu. Always T. Selamanya Cikalong begitu. Wow. Kalau Cikalong itu begitu T. Kalau serong begitu gini serong T. Kalau didekatkan ke T ini. Kalau jalan ke sini T. Jalan ke sana T lagi. Nah, gitu. Jadi selamanya jadi T. Jadi selamanya tidak bisa jatuh ke sini, tidak bisa ke sana, ke sini, tidak coba pada dua. Ini kuda-kuda tadi, ya kuda-kuda. Gitu. Mati numawi dina eta dina juri kudu kitu. Kudu kitu. Juri malah kudu ieu siku. Siku teh lempeng ka jelema. Di kuduna teh kitu. Nu ieu kitu. Tah ieu teh ulah kitu. Gitu. Dibejakeun. Aya ke bejakeun eta nana nu sejarahna oge. Katemong bukuna ke, temongkeun kok bae.